Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha hidup sadayana sareng keluarga daramang. Mudah-mudahan hidup sareng keluarga dina dangat ieu aya kana kaayaan sehat walafiat sareng aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dina pelajaran bahasa Sunda pertemuan kaopat masih ngeunaan pangajaran 5 atau bab 5 tentang wirausaha. Tujuan pembelajaran nyaeta nyieun pananya dumasar kana eusi wawancara, mere tanggapan kana eusi wawancara. Nah, sateu acana Bapak bade ngemutkeun deui ka hideup pelajaran anu tos dibahas ku Bapak nyaeta nu pertama nu kahiji arti tina wawancara. Ya, nu kadua rupa-rupa wawancara. Nu katilu istilah-istilah dina perdagangan, anu kaopat kalimah bilangan sareng anu kalima peribahasa. Ya, ku hidup dipelajari deui sateu acan pertemuan kalima baris Bapak ngayakeun ulangan ya dalam bentuk Google Form. Anu salajengna nu baris dibahas ku Bapak ngeunaan nyieun kalimah pananya dumasar kana eusi wawancara. Tapi sateu acana Bapak bade ngemutan deui naon sih kalimah pananya teh. Kalimah pananya nyaeta kalimah anu gunana pikeun nanyakeun hiji perkara ka jalma lian sangkan menang jawaban. Eta kalimah pananya. Atau dalam bahasa Indonesia kalimat tanya adalah kalimat yang berguna untuk menanyakan suatu hal ke orang lain supaya orang yang menanyakan itu mendapatkan jawaban. Ciri-ciri kalimah pananya atau ciri-ciri kalimat tanya. Nu kahiji make tanda tanya biasanya di akhir kalimah atau memakai tanda tanya di akhir kalimatnya. Yang kedua dimimitian make kecap pananya atau biasanya dimulai dengan kata tanya. Yang 6 itu ya. Itu adalah ciri-ciri kalimat pananya. Sekarang kecap-kecap pananya atau kata-kata tanya. Ya, yang pertama kunaon atau mengapa. Biasanya digunakan pikeun nanyakeun sebab atau biasanya digunakan untuk menanyakan sebab akibat. Nu kadua kamana atau kemana. Biasanya digunakan pikeun nanyakeun tempat. Biasanya digunakan untuk menanyakan tempat. Iraha atau kapan. Biasana digunakan pikeun nanyakeun waktu. Nu kaopat naon atau bahasa Indonesianya apa. Biasana digunakan pikeun nanyakeun barang atau kegiatan. Atau biasanya digunakan untuk menanyakan barang atau kegiatan. Nomor 5 kumaha atau bagaimana. Biasana digunakan pikeun nanyakeun proses. Ya, itu biasanya digunakan untuk menanyakan proses. Yang keenam saha atau siapa. Biasana digunakan pikeun nanyakeun jalma. Eta kecap ketap pananya atau kata-kata tanya. Biasanya kalimat tanya itu diawali dengan kata-kata tanya atau kecap pananya. Misalnya contoh ya nomor 1 kunaon. Kunaon Andi teu asup sakola. Itu mengapa Andi tidak masuk sekolah. Itu contoh dari kata kunaon atau kecap kunaon. Yang kedua kamana. Kamana manehna indit waktu poe minggu. Kemana dia berangkat pada waktu hari Minggu. Iraha bapak angkat ke Bandung atau kapan ayah berangkat ke Bandung. Contoh kalimat dari kata naon. Naon sebabna manehna teu bisa datang ka imahna. Jadi apa sebabnya dia tidak bisa datang ke rumahnya. Kumaha cara ngagunakeun barang
anu dibeli tadi. Bagaimana cara menggunakan barang yang dibeli tadi. Saha atau siapa ya? Saha ngaran bapak anu tadi datang ke sekolah. Siapa nama bapak yang datang tadi ke sekolah? Itu kecap pananya. Nah, pancen hidup baca deui contoh wawancara anu judulna Usaha Kantong. Halaman 61 dugi ka 62. Nepi kapaham eusi wawancarana. Saatos dibaca, ayeuna hidup diajar nyieun pananya dumasar kana wawancara anu ku hidup dibaca tadi. Di mimitian make kecap pananya, saha, di mana, naon, kumaha. Jadi kecap-kecap pananya ya, awal kalimatnya. Jadi jawabannya itu ada di wawancara tadi. Contoh misalnya, saha anu jadi narasumber dina eta wawancara. Nah, itu siapa yang menjadi narasumber dalam wawancara tadi. Ya, jadi tugasnya baca contoh wawancara yang judulnya Usaha Kantong, halaman 61 62 sampai paham isi wawancaranya. Sesudah dibaca, Ananda buat kata tanya atau pertanyaan berdasarkan wawancara yang Ananda baca tadi. Dimulai dengan kata tanya ya. Siapa, mengapa, di mana gitu ya. Ini dalam bahasa Sunda. Nah, sekarang selanjutnya mere tanggapan kana eusi wawancara. Nah, untuk memberi tanggapan terhadap satu wawancara. Dina mere tanggapan kana eusi wawancara, hidup kudu paham naon wae nu dicaritakeun dina wawancara. Jadi, untuk memberi tanggapan dalam wawancara, hasil wawancara, Anda harus paham dulu apa sih yang dibicarakan dalam wawancara itu. Nah, ari tanggapan Anda bisa ngeunaan cara anu ngalakukeun wawancara atau ngeunaan eusi wawancara. Jadi tanggapannya dapat berupa cara melakukan wawancara atau apa yang ada atau isi dari wawancara ya. Nah, aya manfaatnya atau henteu eta wawancara teh, apa ada manfaatnya atau tidak wawancara tersebut. Itu untuk memberi tanggapan. Tugasnya yang itu hanya satu aja ya, membuat kalimat tanya dari wawancara.